Satu tas ngejemput paksa pasien tiara dunia latan COVID-19 di RSUD Majalaya dina poe Minggu 4 Oktober 2020. Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung nyindakan dulur korban positif COVID-19 duaan. Eta halte dicindakan satu tas nyorang tes swab ke 15 orang warga anu kentak erat anu ilubiu ngejemput paksa korban harita. Ketak ngajemput paksa pasien tilar dunia latan COVID-19 anu dilakonan kumang puluh-puluh dulur turta kadang warga korban di Rumah Sakit Umum Daerah Majalaya Kabupaten Bandung poe Minggu 4 Oktober 2020 aya rambat kamalena. Kadang warga korban duaan anu aub mau balik korban ka imah dicindakeun positif katepaan COVID-19. Eta hal tadi ebrehkeun langsung ku Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung Grace Mediana ka wartawan Bandung TV. Satu tas ngalakonan pendekatan secara masif tur intens ka kadang warga tur dulur korban anu dijemput paksa, tenaga medis Puskesmas Majalaya antukna bisa nyorang tes swab ka 15-an kadang warga tur dulur korban anu dierong kontak erat nalika prak-prakan ngajemput sarta ngurebkeun korban anu dipaju tan ngalarapkeun standar COVID-19. Masih cek Grace, eta kadang warga korban anu positif COVID-19 teh ngalakonan isolasi mandiri di imahna sewang-sewangan. Dirina miharep hal anu sarupa moal tepika karanda pandeui, alatan tata lepana COVID-19 kawilang gancang sarta matak bahaya kersing sahawae anu henteu ngalarapkeun protokol kesehatan. Kalau ada positif perlu melakukan tracing dari keluarga, ada 15 dari keluarga terus yang kami tracing, ternyata dua yang positif. Alhamdulillah mereka melakukan dengan kesadaran sendiri pemeriksaan PCR-nya mandiri. Dan sekarang yang positif dua sudah melakukan isolasi mandiri. Sejuruning itu mang puluh-puluh warga Majalaya, Kabupaten Bandung ngalakonan ketak ngajemput paksa ka salah saurang kadang wargana anu katepaan COVID-19 di RSUD Majalaya, Kabupaten Bandung poe Minggu peuting tanggal 4 Oktober 2020. Eta hal tadi sorang lantaran pihak kula warga henteu percaya kana hasil tes swab korban anu tacan dipedalkeun. Rezitia Prasaja, Bandung TV.